majikan batur mah pantes kulitna bening beungeutna glowing ge da dibere rasikona oge gede. Yes. Ulina ge ka salon hamol dianterkeun age kana mobil. Panas moal kapanasan, hujan moal kahujanan. Coba eta pamajikan sorangan. Dibere duit ge ciga ka kotak amal. What? Saiklasna. The glowing kumaha. Ulina ge ka dapur, ka sumur, ka pasar ge naik ojek. Nya panas kapanasan, hujan kahujanan. Pantes ada kulitna genghek ge. Sakirana teu bisa mere modal anu gede, ulah sok disaruakeun jeung pamajikan batur. Keureueuh we nu aya, sanajan genghek jeung teu glowing ge. Ciri-ciri jelema nu teu gablek duit, What? yang gede hutang. Aing. Saya. Aku lah ya. Oh deui lah pokona mah urang lah. Moal batur moal urang. Pasti salah sahiji anu menyebabkan rumah tangga jadi hancur nyaeta KDRT. Kurang duit, ribut terus. Oladageun tah. Beken besti. Hirup mah ulah dibawa rudet, ulah dibawa ribet, komo nepikeun kariet. Yeuh, sakirana salaki teu bisa ngarobah adatna, resep ka awewe, beuki ka awewe. Ganti deui salakina sia teh lain kalah dicengcerikan, piraku sia teh kitu wae ge teu bisa. Unur dina batu, nyeun kopeah tina batek. Yeuh, orang Sunda mah moal mundur kajeun maju. Moal keok samemeh dipacok. Mocang, moe cangcut, moe kutang. Yeuh, usum hujan kieu mah bararaseuh. Moe cangcut, moe kutang teh eueuh nu garing, bararauh hapeuk. Berang baseuh, peting baseuh. Beras habis, Bos. Ini parah. Si eta mah edan eling, tempo nginjem eling, tempo ditagih edan. Jadi lalaki mah kudu pinter neangan duit, lain ngabisin duit. Acan bisa lalaki disebut jago, lamun mentalna masih keneh mokondo. Hayu urang senang-senang di hareupeun jelema anu teu senang nempo urang hirup senang. Oladageun. Sakali nginjem duit mah datang ka imah. Melas-melas. Curik-curik. Giliran ditagih ka imah. Pagaweana teh ngaleungit. Sakalina panggih ngomongna icuk cole dibayar, icuk cole dibayar. Ari kana nginjem meuni resep tempo mayar hese. Hari raya masa ketupat, ulah poho dibagi opat. Selamat tinggal 2024, susah senang geus kudapat. Oladageun, welcome pokona mah tahun 2025. Sakali nginjem duit mah datang ka imah. Melas-melas. Curik-curik. Giliran ditagih ka imah. Pagaweana teh ngaleungit. Sakalina panggih ngomongna icuk cole dibayar, icuk cole dibayar. Ari kana nginjem meuni resep tempo mayar hese. Prinsip ayeuna mah moal mere kan utara mere, moal mantuan kan utara mantuan, moal nginjemkeun kan utara mere nginjem. Ieu, anger we tempo susah mah moal aya nu mantuan, ditereuy, diteleg ku sorangan, baladageun.